Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ari ieu hiji pasal. Aqallul haidi ari paling sakedeungna waktu haid eta yaumun walailatun sapoe sapeuting. Wa ghalibuhu sareng ari rata-ratana masa-masa haid eta situn 6 poe au sabun atawa 7 poe 7 peuting. Wa aksaruhu sareng ari pang lila-lilana masa-masa haid eta khamsata asyara yauman 15 poe 15 peuting 15 poe bilayaliha sarta peutingna. Aqallu tuhri ari paling sakedikna masa-masa suci bainal haidataini di antara ehed ka ehed deui eta khamsata asyara yauman 15 poe. Wa ghalibuhu sareng ari umumna masa-masa suci arbaatun arbaatun eta opat wa isruna jadi 24 dinten ya 24 poe. Arbaatu wa isruna yauman ta masa-masa suci teh eta 24 poe. Au salah satu wa isruna yauman atau 23 poe. Walahada sareng teu ngabogaan bates kanu eta zaman suci teh teu ngabogaan bates li aksarihi kana lilana zaman suci. Aqallu nifasi ari paling sakedikna waktu nifas majatun eta ukur sakecrotan. Wa ghalibuhu sareng ari umumna masa-masa nifas arbauna yauman eta 40 poe. Wa aksaruhu sareng ari anu paling seueur masa-masa nifas eta paling lila situna yauman 60 poe.